Saatnya canggih gas. Asa teu adilnya din hukum teh. Nah, teu adil kumaha gitu iji. Heeh. Ari nu maling duit 1 juta dihukum teh 1 tahun. Ari nu maling kaca spion sabelah model si Juhro dihukumna 5 tahun din. Nya pantes atuh teh si Juhro mah dihukumna 5 tahun. Da kaca spion oge motoran. Ini sekaingetan pan orang teh salila bobogohan teh nepikeun ka sagekotna sacan ngasa anu ngarasa asri lamot biwit teh ni Nya Aki kumaha mun urang nyalingker heula kanu poe. Ayo atuh nini yo ulah tuh cium dewek ya. Ini kumaha rasana Dan men tapi kayak anak nih rasa teh aya nu melagdi nanti kalau uing puguh nini ge kerewas ieu teh. Untuk palsu nini loncat ka mananya? Saatnya canggih gas. Kang, ada ikan lohan? Ada. Berapa kalau yang ini Kang harganya Kang? Ini mah harganya 3 juta Kang. Mahal gening. Nah bisa gitu Kang. Lauk ini mah Kang, lamun disimpen akuarium teh di udag-udag kuno lainna. Nah bisa gitu Kang. Sabab dina lohan ieu mah aya tulisan wani udag. Iklan jual rumah di Ical Cepat. Hiji bumi tipe 3 genep, harga namung 10 juta rupiah. Lokasi caket Jalan Setiabudi, Panto sareng jandelana aya di Majalaya, gentengna aya di Medan, tembok sareng teholna aya di Madiun. Kuncina tinggal nyerat di Samarinda, kamar mandi sareng ruang tamu aya di ujung Berung. Sertifikat di Surakarta, sertifikat hak milik tanpa perantara. Siapa cepat, dia dapat. Dan untuk catatan, tidak menerima SMS, telepon, maupun miss call. Kasaha wae nu gaduh minat meser eta bumi, sumpingan wae SIM kuring di Maroke Irian Jaya. Dun, tempo ye urang meuli ieu ye. Alus kan? Gantungan kunci. Kela, yang naon bro itu teh bro? Jangan anak saya. Lamun anak saya nanya, dijawab ku saya. Papa baru pulang sekolah di ITB. Lamun anak dinya nanya, "Pak, hari ITB teh naon?" Institut Teknologi Bandung. Nah, ayeuna kieu amun anak